Aduh, ya Allah. Perih beuteung ieu teh, aduh, balik ka imah jauh. Minta ah nu deket juga nu dibere atuh nya. Ah. Ah, alah. Kunaon, Mang? Keur naon we atuh? Mas di mana maneh? Di itu wae biasa di saung ngan rapar ieu teh ka imah balik jauh. Dahar atuh. Maneh lapar? Kebaet we na aing nyok saungna dagoan. Sia rupa-rupa goblok ah. Aduh. Ka mana Mang atuh Mang buru Mang lah lapar ya. Iya. Aku saeutik Mang. Kok kosan minta dahar. Aduh masih buah atuh Mang kieu mah Mang. Kan dah kalau lapar maneh mah. Heueuh lapar. Untung tong sakieu atuh. Udah maneh ngomong lagi minta dahar, lain minta loba. Ya enggak sih eta dahar. Ah. Aing itu salah. Oh, oge si anjing. Aing mentana teu teu jeung loba teh teh euy mentana loba euy. Ini berasa kieu. Ah, sieun.